Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, mari sama-sama kita baca doa. Ikuti setelah saya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadikas salihin. Hadratul afadil wal muhtaramin, para kiai, para ajengan, para sesepuh, para bini sepuh yang mohon maaf tidak dapat saya sebutkan satu persatu, namun insya Allah tidak mengurangi ta'zim saya kepada beliau-beliau. Aparatur pemerintahan, Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa dan seluruh jajarannya yang saya hormati, Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, wabil khusus sahibul bait Ustadz Yani sekeluarga, yang semoga kita semuanya mendapatkan ridho dan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Pertama-tama rasa syukur sama-sama kita panjatkan pada Allah. Dialah Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan kita, zat yang maha rahman dan maha rahim, zat yang maha pengasih yang tak pernah pilih kasih, zat yang maha penyayang yang nikmatnya tak pernah terpilah. Semuanya ini bapak-bapak, ibu-ibu, karena Allah tidak punya anak, Allah pun tidak pernah diperanakkan. Andaikan Allah punya anak, Pak, atau seandainya Allah punya cucu, Bu, saya yakin 100% sebelum sayang kita, pasti anaknya dulu yang akan disayang. Betul? Sebelum ngasih kita, pastilah cucunya dulu yang akan dikasih. Kemarin bapak-bapak, ibu-ibu, saya ngisi sebuah pengajian di sebuah majlis taklim di daerah Bogor. Mohon maaf, kira-kira kalau majlis taklim yang datang kebanyakan bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak, ibu-ibu? Ternyata jamaah rahimakumullah, cuman di sini yang bapak-bapaknya lebih banyak. Rata-rata di mana-mana majlis taklim isinya kebanyakan ibu. Bu, ibu beruntung jadi perempuan. Bapak harus tahu perempuan itu makhluk istimewa. Saking istimewanya perempuan, di Al-Quran ada satu surat namanya surat An-Nisa, artinya surat perempuan. Mohon maaf Pak, teu aya dina Al-Quran surat laki-laki. Saking mulyana perempuan, bapak-bapak, ibu-ibu, Rasulullah merintahkan kala laki, istausu bin nisa'i khairan, hei lalaki, jaga eta awewe, jaga perempuan, perhatikan eta perempuan. Sim kuring nalika maca hadis ieu naros dina hate kunaon, ya Allah, eta perempuan harus dijagain, harus diperhatikan. Ternyata muncul jawabanna dina pikiran sim kuring.
Kenapa perempuan harus dijagain? Karena ternyata yang serem juga kebanyakan perempuan. Ari kuntilanak lalaki awewe, sundel bolong, suster ngesot, lalaki mangan hiji genderwo nyamorimakullah gitu. Nah para jamorimakullah, beres ceramah di Bogor eta majlis taklim, ibu-ibu minta saya tutup pengajian tersebut dengan baca doa. Saya baca doa. Ketika saya baca doa suasana hening, ibu-ibu nggak ada yang bicara. Bahkan saya perhatikan ternyata ibu-ibu banyak yang menangis, meneteskan air mata ketika saya baca doa. Selesai baca doa, ibu-ibu di Bogor ngambil tasnya. Eta tas dibuka, tisu dikeluarkan, sapu tangan diambil. Kue yang di depan dia dibungkus, ya morimakullah. Eta di Bogor lamun dirangkas kumaha, insya Allah teu benten ya morimakullah. Saya langsung tanya ke ibu-ibu, Bu, kenapa itu sisa makanan dibungkus dengan tisu dan sapu tangan? Ibu-ibu langsung jawab, saya Pak Ustadz, saya bungkus sisa makanan ini bukan untuk saya, tapi untuk anak di rumah, untuk cucu di rumah. Masya Allah, kejadian ini memberikan pelajaran tauhid bagi saya. Andaikan Allah punya anak, maka kita yang bukan anak Tuhan tidak akan pernah mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pantas Allah firmankan, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak punya anak, Allah tidak pernah diperanakan, sehingga insya Allah kita punya hak yang sama di hadapan Allah. Amin ya rabbal alamin. Anu kedua, salawat dan salam sama-sama kita sampaikan pada baginda alam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, salawat ini ternyata kata Said Alawi Al-Maliki adalah termasuk di antara zikir yang paling afdol. Nah, jamaah rahimakumullah, ko salawat teh zikir nu paling afdol hiji kata Said Alawi Al-Maliki. Maca Quran memang afdol, tapi tidak semua orang bisa baca Quran. Bahkan ada orang-orang yang diharamkan untuk membaca Quran. Siapa itu? Perempuan yang sedang haid haram untuk baca Quran. Tapi sholawat, siapapun juga boleh membaca al-sholawat. Nu kedua, para jamaah rahimakumullah, Allah perintahkan sholat. Bahkan para alim ulama menggambarkan sholat ini, inna manzilatas sholati fil Islam kaman zilati roksi fil badan. Posisi sholat dalam agama kita sama seperti kepala dalam tubuh kita. Selama ada kepalanya masih disebut jelema. Lamun eueuh kepalana lain jelema deui ya morimakumullah. Sim kuring tadi ngalangkung ka jalan irigasi, masya Allah. Off-road, mana mobil na mobil leutik. Lamun di tengah-tengah jalan irigasi aya nu megat, teu boga leungeun, teu boga sampean, tapi masih aya huluan, masih ditegor ku sim kuring. Tapi lamun engke balik lewat kadinya deui, aya nu megat sukuna aya, leungeunna aya, eueuh huluan. Jelema lain naon ngaranna jurig ya rahimakumullah. Makana hati-hati Bu, lamun ibu-ibu salakina tara salat berarti ibu-ibu unggal poe sare jeung jurig. Bapak-bapak boga tatangga na tara salat berarti eta bapak-bapak tatanggaan jeung lain sim kuring nu ngomong bapak nu ngomong. Tapi punten para jamaah rahimakumullah, tapi punten jamaah rahimakumullah, malaikat tidak pernah diperintahkan sholat. Allah nyuruh kita puasa, malaikat teu puasa, dan malaikat mah teu boga nafsu. Malaikat mah teresep ka lalaki dan lain awewe. Malaikat mah teresep ka lalaki awewe dan lain lalaki. Malaikat bukan laki-laki, bukan perempuan, apalagi bencong jamaah rahimakumullah. Allah perintahkan kita zakat. Bapak cek di pasar Rangkas, aya teu toko emas nu ngajagaan malaikat.
Allah perintahkan kita berangkat haji. Bahkan saudara-saudara kita jamaah rahimakumullah melaksanakan ibadah haji, tapi malaikat tidak pernah diperintahkan melaksanakan ibadah haji. Ngan orang Indonesia mah sok yakin yang di Mekah di Madinah teh loba malaikat. Makanya jamaah Indonesia mah kalaresan simkuring sok bimbing haji unggal tahun jamaah rahimakumullah di travel di Jakarta, jamaah haji Indonesia mah paling gampang diaturna. Eta di Tangerang ngantri teh hese da. Pahibut we komo jeung kadaharan mah. Parebut pak bikbek leres teu. Tapi lamun di Mekah di Madinah cek orang Arab satu-satu dah langsung atau orang Indonesia mah langsung rapi. Bahkan nunamina baramaen, terang baramaen, tukang baramaen, tukang minta-minta, ternyata di Mekah Madinah mah tukang minta-minta tuh seneng banget kalau ngelihat orang Indonesia. Datang orang Mesir bakhil cek manehna teh. Datang orang Malaysia pelit. Datang orang Rangkas Bitung, oh bagus. Nah sebabna karena ternyata orang Indonesia mah begitu datang ke Mekah Madinah berubah jadi berehan. Padahal di Rangkasna pelit, tapi begitu datang ke Mekah berubah jadi berehan. Nah jadi berehan. Kiai kapungkur orang tua kita dulu suka ngajarin kalau satu ketika punya rezeki ke Mekah aya nu baramaen, aya nu menta-menta tong ditolak. Nah bisi nu menta-menta teh malah saking baiknya jamaah Indonesia Pak. Beberapa tahun yang lalu jamaah saya jamaah rahimakumullah keluar dari masjid. Pas waktu hajian desek-desekan keluar di masjid, eta dompet anu disimpan dina kantong tukang leungit eusina dolar $3.000 jamaah rahimakumullah kali 15.000 saberapa kira-kira 15 juta leungit. Manehna balik ke hotel, pas dibalik ke hotel papanggih jeung simkuring dia ngadu, Pak Ustad aya naon Pak? Alhamdulillah Pak Ustad cek manehna teh dompet saya diambil malaikat. Saya bingung jamaah rahimakumullah sambil nanya Bapak, malaikat teh kapungkur ti alit dugi ka ayeuna diajarkeun sabaraha? Aya 10. Jibril, Kail, Israfil, Mungkar wa Nakir. Bapak punten di antara 10 malaikat ieu mana malaikat anu tugasnya nyopet? Jamaah rahimakumullah gitu kan. Da tugas malaikat nyopet. Tapi sholawat Bapak Ibu-Ibu, sebelum Allah perintahkan orang-orang beriman bersolawat, Allah nyatakan dulu innallaha sesungguhnya Allah wa malaikatahu dan malaikatnya Allah yusalluna ala nabi itu bersolawat pada Rasulullah SAW. Baru setelah Allah perintahkan, setelah Allah nyatakan dirinya, nyatakan malaikat bersolawat, baru kemudian Allah perintahkan ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ashghilil zalimin wa akhrijna min bainihim wa ala alihi ajma'in. Bapak-bapak, ibu-ibu, lamun sholawat make Sayyidina teu make oge teu nanaon. Ngantong ribut gara-gara Sayyidina. Di Tangerang mah loba masjid ribut gelut gara-gara Sayyidina. Bahkan simkuring pernah Pak hari tarek sholat asup ke masjid tiba-tiba dijagaan. Teu menang sholat di jero di luar we. Simkuring nanya teu menang sholat di jero. Cek nu ngajaga masjid
tong pokoknya ieu masjid ditutup di luar salatna. Sim kuring keluar masjid jam horima keluar naros ka tukang ojek anu mangkal di payunan masjid. Abang, kenapa sih kita nggak boleh sholat di dalam masjid, Bang? Dijawab ku tukang ojek, Pak Haji, tadi di masjid aya nu gelut. Saha nu gelut? Eta Pak Haji kelompok nu sholawatna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, ribut galelut jeung nu kelompok sholawatna Allahumma sholli ala Muhammad. Pak Haji tadi pak pikbek gelut memperebutkan Sayyidina, Masya Allah. Siun Pak Haji tinggalin oge. Untung Pak Haji abdi matara sholat cek mana nantinya marimakumullah. Para jamaah rahimakumullah. Punten Pak, upami bapak-bapak ibu-ibu datang ke Mekah, di Mekah teh aya Ka'bah. Ka'bah teh bapak-bapak ibu-ibu gaduh opat sudut da bentukna persegi opat. Tiap sudut punya nami masing-masing. Sudut anu nunjuk ka Yaman namina rukun Yamani, sudut Yaman. Sudut anu nunjuk ka Irak namina rukun Iraqi, sudut Irak. Sudut anu nunjuk ka Syam ka Syria namina sudut Syami, rukun Syami. Aya hiji sudut ya mohrimakumullah teu dinamian naha kana didinya aya Hajar Aswad. Ngan upami ditarik ya mohrimakumullah benang lurus di sudut ieu insyaallah bade nunjuk ka Lebak insyaallah. Karangkas Bitung nunjukna. Ngan teu dinamian rukun Rangkas Bitungi. Bapak-bapak yuk urang tingali. Yaman anu ditunjuk ku rukun Yamani umat Islam gelut jeung sesama Islam. Di Syria umat Islam nembak julma Islam deui, nu nembak corowok Allahu Akbar, anu ditembak ngajorowok oge Allahu Akbar. Bisa jadi malaikat bingung, nu bener nu mana ieu teh? Ieu takbir, itu takbir. Punten jamaah rahimakumullah, Irak nu ditunjuk ku rukun Iraqi, ternyata turunna Saddam Hussein tidak menjadikan Irak jadi merdeka, jadi aman, tetap seueur peperangan. Insya Allah tina opat sudut ieu anu paling aman sudut Hajar Aswad anu nunjuk ka mana? Ka Rangkas Bitung. Insya jantan bapak-bapak ibu-ibu insya Allah urang Rangkas Bitung ieu harapan hiji-hijina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya robbal. Makana urang ayeuna kumpul hiji urang doakeun putra nu di sepitan. Mudah-mudahan sing jadi jalmi soleh, amin ya robbal. Da budak ayeuna mah bangorna beda jeung jaman baheula. Ari zaman baheula mah bangorna paling kecebut disusukan, paling bobolodog di sawah. Budak ayeuna mah teu kitu. Bareto zaman sim kuring leutik Pak, lamun peuting kaluar sok disingsieunan ku kolot. Naon ceuk kolot teh? Tong balik peuting sia engke aya sandekala, engke aya kalong wewe, nepi ka kieu sim kuring can nyaho kumaha bentukna sandekala atau kaleng wewe. Tos pernah ningali? Tah can pernah. Tapi sieun bareto mah Pak, magrib teh aliman gulamprang kaluar naha sieun kalong wewe. Da budak ayeuna mah teu sieun ka kalong wewe. Wengi Pak sim kuring ceramah di Pulau Gadung, uih ka Pamulang, ngalangkungan jalan Pramuka, eta barudak jam 3 peuting nalongkrong di jalanan. Mana eta kalong wewe bareto dipikasieun, teu sieunun ayeuna mah. Punten jamaah rahimakumullah kapungkur mah eta budak sararopan. Terus teh lamun bapak nuju calik di payunan bumi, urang tos ulin da teu wantunan atuh lebet ka payunan bumi. Mipir ka mana? Ka jalan pangker. Ya kan? Ka guru sopan. Para jamaah rahimakumullah. Punten ka guru teh sok dodongkoan. Sim kuring zaman mondok kapungkur bapak ibu-ibu, lebet ka pondok teh ngalangkungan bumi kiai. Nuju jalan jiga kieu, tiba-tiba rencangan sim kuring kikieuan. Ditegor ku sim kuring, ari maneh kunaon dodongkoan kitu? Aya kiai mi. Wah kiaina kosong wah jelmaan. Ya imah kosong wah jelmaan. Wah kiaina
aya mana kiaina eta sendalna sendal kiai kieu ayeuna mah masya Allah tabarakallah kamari di Ciputat aya budak leutik jamaah rahimakumullah berkaditu berkadieu bapakna keur diuk di hareupeun imah katajong sukuna pas katajong sukuna eta si budak ngomong kieu sorry bro jamaah rahimakumullah astagfirullahalazim. Para jamaah rahimakumullah mudah-mudahan ieu budak nu disepitan tiasa membawa kemaslahatan untuk agama nusa dan bangsa. Kenapa sebabnya? Karena Indonesia memang sudah merdeka, tapi maaf Jepang menjajah kita lagi sampai ke dapur-dapur. Punten, tahun 45 Jepang kabur, Belanda balik, tapi ternyata Belanda, Jepang balik lagi ngejajah Indonesia bahkan sampai ke dapur-dapur. Mana buktinya? Tadi saya ke masjid. Di masjid jamaah rahimakumullah punten aya keran kapungkur mah kunaon ku kerekan ayeuna ngangge naon ngangge sanyo di mana di Jepang. Bapak-bapak ibu-ibu asup ka dapur bareto jamaah rahimakumullah lamun nyieun sangu kunaon ku aseupan budak ayeuna mah teu nyahoan naon aseupan kunaon sababna budak ayeuna mah nyieun sangu make magic di mana di Jepang. Isuk-isuk nganterkeun budak ka sakola naik naon motor merekna naon Mio di mana Jepang. Jepang sudah meninggalkan negeri kita puluhan tahun yang lalu. Tapi mohon maaf Bapak Ibu-ibu, ternyata Jepang menjajah negeri kita lagi bahkan sampai ke dapur-dapur. Padahal orang Jepang nyembah matahari, kita jamaah rahimakumullah orang Indonesia yang muslim nyembah yang ciptakan matahari. Kenapa mereka lebih maju? Karena ternyata jamaah rahimakumullah kita cuma jadi penonton bukan jadi pemain. Maaf Bapak Ibu-ibu, lamun aya main bola kinten-kinten nu rame anu gelut anu pak penonton apa pemain? Persib jeung Persija main bola di Jakarta, beres main bola pemainna sare di hotel, penontonnya gelut tapi ke Tangerang. Umat Islam ribut satu dengan yang lainnya, urusan capres teu beres-beres. Karena itu jamaah rahimakumullah kumpulan ini tidak lain dan tidak bukan selain untuk mendoakan beliau, menyatukan hati kita li'i'la'i kalimatillah, amin ya rabbal alamin. Anu kadua jamaah rahimakumullah, tidak lain dan tidak bukan kumpulan kita ikutin ittiba'an bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus ittiba'an bi sunnati Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Dan Rasulullah ma bapak-bapak ibu-ibu di Al-Quran ternyata tidak pernah dijelaskan kumaha awakna. Ari Nabi Yusuf digambarkan mukanya ganteng. Nabi Musa Allah gambarkan badannya kekar. Ya abati istajirhu inna khaira man istajartal qawiyul amin. Wahai bapakku, cek putri Nabi Syuaib, kita butuh pembantu, dan pembantu yang cocok untuk kita Musa. Kenapa sebabnya? Badannya keker, tenaganya kuat. Tapi maaf, sepotong ayat pun di dalam Al-Quran tidak pernah menjelaskan tentang badan Rasulullah SAW. Tidak pernah digambarkan bagaimana mukanya, tidak pernah digambarkan bagaimana tangannya, tidak pernah digambarkan bagaimana kakinya. Kenapa sebabnya Al-Quran tidak pernah menjelaskan tentang badan Nabi? Karena ternyata bapak-bapak ibu-ibu lamun rek niru, malau mau mengikuti meniru badan Nabi susah. Makanya Al-Quran hanya menjelaskan tentang akhlak Nabi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wahai Muhammad, bukan muka engkau yang ganteng, bukan badan engkau yang keker, tapi yang hebat adalah akhlak engkau. Niru badan hese. Da urang Rangkas Bitung jeung orang Arab benten teu kitan-kitan badan. Benten teu? Benten.
Para jamaah rahimakumullah, orang Arab badanna gede, kunaon gede, dahar lagi loba. Bapak ibu-ibu teruskan kanu haji. Para jamaah rahimakumullah, di Mekah lamun meuli Kentucky, sapaket Kentucky isina 4 potong hayam, 2 dada, 2 pingping, hiji hayam jang saurang. Pantes badannya gede-gede. Pamajikan simkuring tadi isuk ka pasar, balik di pasar mawa hayam hiji, nepi ka imah eta hayam dipotong 12. Pantes anakna kuntet-kuntet ya mau rahimakumullah. Dah hese atuh. Para jamaah rahimakumullah, maaf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang Arab. Orang Arab bapak-bapak, ibu-ibu, beda jeung orang Indonesia ayana irung. Coba tingali orang Arab irungna kumaha? Bandingkeun jeung irung urang. Apa iya untuk niru irung Nabi kita harus operasi plastik? Oh tidak, para jamaah rahimakumullah. Tapi niru akhlak siapapun juga bisa. Bapak, Ibu, punten, kapungkur Rasulullah pernah ceramah di Masjid Nabawi. Nabi mah bapak-bapak, ibu-ibu lamun ceramah teh jamaah nate jamaah rahimakumullah seluruhnya nunduk, air mata menetes, ka'anna ala ru'usihim tuyur, seakan-akan di kepalanya ada burung, jadi nggak berani menatap wajah Nabi. Beda jeung ceramah di urang mah ceramahna loba anu seuri, bahkan yang lucu yang laku. Saya juga bingung di Jakarta itu jamaah rahimakumullah, majelis taklim ibu-ibu terutama senang banget manggil ustadz yang lucu-lucu. Kenapa sebabnya? Karena ternyata bisa jadi jamaahnya lagi pada stres, makanya ngaji aja perlu yang lucu. Rasulullah kalau jamaah ceramah sahabatnya nunduk, di orangnya sami nunduk ngan pules. Coba bapak-bapak punten di Jakarta lain di dieu eta lamun khutbah Jumat pas khotib naik mimbar, eta jamaah di Jakarta mah maca doa naon, bismika Allahumma ahya wa bismika amut, pulas kabeh. Iraha udangna Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat, amin, harak udang. Abdi ge bingung, naha lamun nonton bola jam 2 peuting di Polototan, tapi lamun pengajian jamaah rahimakumullah 10 menit ustadznya ceramah setengah mati, jamaahnya tidur setengah mati. Kenapa sebabnya? Kata Imam Al-Ghazali jamaah rahimakumullah, nu namina setan teh aya spesialisna. Aya hiji setan anu ngagoda ka majelis taklim model kieu. Setan naon ngaranna? Setan wasyam. Naon? Wasyam. Lain WhatsApp, wasyam. Lain WhatsApp, wasyam. Ari wasyam teh bapak-bapak, ibu-ibu datang ka majelis taklim mawa 2 senjata. Hiji tipung, 2 jarum. Begitu datang ke majelis taklim jamaah rahimakumullah, wasyam oke hadir. Bapak-bapak, ibu-ibu calik di majelis taklim 5 menit wasyam ngaluarkeun tipung, ditiup beungeutna ku tipung, makana jamaah rahimakumullah majelis taklim deukeut pisan kanu ngantuk, kana tunduh teu deukeut pisan jamaah rahimakumullah. Makana bapak-bapak, ibu-ibu lamun boga tatangga, boga dulur nu teu bisa sare, tong dibawa ka dokter, tong dibawa ke rumah sakit, bawa ke majelis taklim, insya Allah 10 menit berem jamaah rahimakumullah, kerek bapak ibu. Lamun ieu teu mempan, wasyam ngaluarkeun hiji senjatana deui, naon tadi? Jarum. Eta bujur ditujosan ku jarum. Makanan nonton bola jam 2 peuting 2 jam molotot tegerak-gerak, cicing di majelis taklim 5 menit robah dudukna, selonjor kunaon sababna? Keur ditojosan ku jarum ku si wasyam. Nah para jamaah rahimakumullah, Rasulullah ceramah di Masjid Nabawi, jamaah dongkap ke Masjid Nabawi penuh bapak-bapak ibu-ibu. Ketika Rasulullah sedang ceramah, tiba-tiba ada seorang sahabat namanya Jarir Al-Bajali.
Jarir Al-Bajali teh bumina tebih di Masjid Nabawi, manehna lompat asup ka Masjid Nabawi rek ngadangukeun Rasulullah ceramah ngan hanjakal pas dugi ka masjid ternyata Rasulullah SAW menuju ceramah eta sahabat tos minuhan Masjid Nabawi teu aya tempatnya saajang manehna dieu. Jarir asup ka masjid bingung ningali ka ditu pinu ningali ka dieu pinu rek diuk di mana. Rasulullah SAW ningali Jarir ieu. Rasulullah berhenti ceramah. Rasulullah manggil Jarir Al-Bajali. Al-Bajali maju ke depan. Jarir maju ke depan. Begitu sampai di depan, tiba-tiba Rasulullah membuka jubah kebesarannya. Jubah yang hanya dipakai untuk ceramah, jubah yang hanya dipakai untuk khutbah, Rasulullah buka. Lalu itu jubah dilepat oleh tangannya yang mulia, diletakkan di atas tanah sambil berkata, Jarir Al-Bajali tidak usah khawatir, silahkan duduki baju saya. Jarir Al-Bajali tidak berani duduki baju Rasulullah SAW. Dipegang baju Rasulullah SAW, dicium baju Rasulullah SAW, seraya mulutnya berkata, Allahumma akrim wajha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama akromaniyal yaum, sebagaimana hari ini aku dimuliakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah Nabi, sosok manusia yang mengerti manusia dan memperlakukan manusia sebagaimana manusia yang menerima. Kita doakan putra yang dikhitan nanti berakhlak-akhlak Rasulullah SAW, yang bisa meneruskan perjuangan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena saya katakan tadi pertama, insya Allah Muslim Rangkas Bitung adalah satu-satunya harapan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.